Salawat serta salam pemugi dilimpah curakeun ka junjungan alam nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sahabatna, malah mandar mugi ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sok sanajan hidup di penghujung zaman, di akhir zaman, tiasa kalebetkeun umat mantena anu satia sarta tiasa dikempelkeun jaga dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala sareng anjeunna di yauma jaza wa hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kapilengah kersana mukaromun para alimi ulama, para asatid, para tokoh masyarakat. Kapilengah kersana jamaah haji anu bade berangkat ayeuna. Oge kapilengah nu dipihormat KBIH Rengrengan Al-Qoswa anu kusum kuring dipihormat. Kersana kesepuhan Bapak Haji Thomas. Oge khusus ka sohibul walimah Jang Iis sinareng nengruli sakulawargi. Hapunten dina waktos ieu sungkuring nedami di kasadayana kangge cumarios ngadugikeun panyuhunkeun anak Jang Iis sinareng nengruli pikeun ngadugikeun persiapan sasiereun sabeuneureun kangge ngalaksanakeun ibadah haji. Anu sakali deui wujud syukur tina nikmat nu dipasihkeun ku Allah. Margi saur dina surat Al-Isra, al-malu wal banun zinatul hayati dunya wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Al-malu wal banun ari harta sinareng anak teh eta zinatul hayati dunya. Dina ayat ieu disebut hiasan kahirupan dunya. Wal baqiyatus sholihatu ari baqiyatus sholihat khairun inda rabbika sawaban wa khairun amal. Harta sareng putra teh ku Allah disebutkeun hiasan. Supados manusia paham yen hiasan mah lain kebutuhan pokok. Di mana oge hiasan mah kebutuhan yang ketiga. Ulah waka meser lukisan ari imah can aya. Menyadek ditapelkeun dina tatangkalan siga kampanye. Ulah waka meuli kameja jeung celana panjang, ulah waka meuli dasi ari can boga celana panjang jeung kameja mah. Da teu pantes dasi ngongkoyang bari ditataranjang. Ibu-ibu ulah waka meser bros ari can boga pakaian mari ditapelkeun dina naon. Sabab eta hiasan. Ulah meuli lela lawuh cabe ari nasina jeung sanguna kuduna meuli heula sangu sebagai kebutuhan pokok. Nah, naon atuh mah tina harta nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana supados jadi dangdanan jeung janten nilai. Jadi nu ku Allah dicatat itu nilai tina hartana. Ari hartana mah sadana ge bakal seeh, bakal jadi tanuh, bakal hancur, tapi arsip harta, dokumentasi harta ku Allah bakal dicatat. Maka sebab gitu saur Allah wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika sawaba wa khairun amala.
kumaha carana supaya harta atau anak jadi nilai keur dirina, maka make rumus, make catatan baqiyatus sholihat. Naon baqiyatus sholihat teh? Dinas hampir sadayana tafsir nyebatkeun bahwa baqiyatus sholihat adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 5 slogan ieu, 5 zikir ieu baqiyatus sholihat. Maksudna harta sareng putra supaya nu kahiji ditasbehan ku subhanallah. Maksudnya ditasbehan kumaha? Harta dipasikeun dipake ajang jeung media, dipake alat pikeun ngabersihkeun mensucikan Allah. Harta dipasikeun dipake cara, dipake wasilah pikeun subhanallah. Tidak sekadar dalam lisan, tapi dalam gerak jeung langkah. Salah satunya adalah melaksanakan ibadah haji, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, alhamdulillah, kumaha carana eta harta disyukuri dengan lisan ku ungkapan alhamdulillah, dipraktekkan ku anggota badan dipakai ibadah ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga jadi nilai tambah, jadi nilai catatan amal soleh kami diri urang sadaya. Sebab suatu saat ada cerita al-malu la yang pau malu wala banun, teu manfaat harta sangan. Sakali deui harta anu dipasihkeun bakal hancur jaritana, tapi arsip jeung dokumen harta bakal aya efek kana diri urang. Sehingga jangi sinareng neng ruri oge para jamaah sadayana nyisihkeun jeung marketkeun kumaha carana supados eta harta jadi la'azidannakum, jadi bertambah ku cara ngalaksanakeun syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal tu kopi nu di gunung Pak ya, terus ieu tuangan sadayana ieu teh tuangan teh ti sawah ti kebon ti gunung sadayana. Anggean nu ti urang asalna ti leuweung ti kebon. Teu aya tangka kapas di alun-alun. Terus teh Bu, aya tangka kapas di alun-alun? Teu aya tambahan pakaian. Tapi eta sadayana bahan terus diolah ku jelema. Diolah tasarrufun ni'am fi ma yuhibbul mun'im. Ngolah nikmat sesuai sareng masihan mere nikmat. Begitu diolah maka eta kopi nu tadina hargana sakilo baseuh contohna 10.000, maka sakantong leutik sasaket hargana 1.000 atau nepi 2.500. Geus diolah eta nikmat kopi nu dijieun ku Allah bibitna ternyata menjadi sebuah nilai tambah. Tingali tah ketan jeung kue asalna mah ti leuweung jeung ti kebon. Tapi kulantaran geus diolah eta tarigu nu tangkana wae urang teu pernah ningali. Terus apa tangka sagu siga kumaha Bu? Tapi diolah aci, tarigu dan sebagainya nu asalna ti leuweung ti kebon diolah, maka jadi aya nilai tambah nu didapatkan. Itu gambaran di dunia. Nah kumaha carana harta sareng putra terjadi saukur kebanggaan, tingali anak saya jenderal, tingali anak saya sukses, tingali anak saya begini dan begitu.
tapi kumaha carana eta putra jeung harta urang jadi dokumentasi positif dina catatan amal soleh. Sabab eta teu bisa menta kadunungan. Sekali deui catatan amal soleh urang nu ditulis ku malaikat raqib jeung atid teu bisa menta kadunungan, teu bisa menta ka atasan, teu bisa menta ka karyawan, teu bisa nyuhunkeun ka indung, ka bapa, ka guru dan sebagainya. Itu tanggung jawab sendiri bagaimana ngolah jeung ngamanfaatkeunana. Mudah-mudahan ngejangi sinarang ningruli dina raraga nasurupkeun harta bandana tikawit ongkosna pengorbanan harta bandana kangge lupa kuat pakait sareng bekal sareng sajabina. Mudah-mudahan ia dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai sedekah, sebagai infak di jalan Allah Subhanahu wa taala anu bakal janten catatan amal soleh kangge kedua belah pihak sarta janten catatan amal jihad anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna simkuring kasuhunkeun ku jangi sinarang lengruli sekulawargi kangge ngadugikeun minangka nama mekelan. Insyaallah dina raraga ngalaksanakeun ibadah haji perkawis sadidinten kangge praktek ibadah haji seueur dibantos dina danget ieu ku para KBIH oge ti pamarentah sehingga tangtos satahun sataacan berangkat tos disiapkeun tikawit manasik baik manasik per kelompok perorangan oge manasik anu sifatna keseluruhan tos biasa diayakeun. Tinggal panginten namakeun sareng ngaestukeun naon aturan main nu dilakukeun. Dina kasempetan ieu simkuring bade ngadeudeuh wae khususna kanu bade angkat neta yang sinarang nengruli tina praktek pelaksanaan ibadah haji ieu. Oke hadirin wa hadirat anu sami-sami hadir, mudah-mudahan anu teu acan kantenan sing aya nasib bagi ngalaksanakeun ibadah haji sinareng umroh anu parantos oge mudah-mudahan sing aya nasib deui tiasa ngalaksanakeun haji sinareng umroh. Teu acan dilajengkeun urang tabarukan sesarengan urang talabiyah. Mudah-mudahan janten pangdeudeuh doa ka anu bade arangkat ibadah haji khususna jangi sira kulawargi atuh mudah-mudahan janten wasilah ku tabiah ieu urang sadayana dirizkian ku Allah Subhanahu wa taala tiasa angkat ngalaksanakeun ibadah haji. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika
labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Allahumma istajib lana hajjan mabrura wa sayyan maskura umratan maqbulatan wa damma maghfura. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin wa hadirat para jamaah haji, ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana moal seueum baten dugikeun simkuring bade ngadugikeun supados mudah diingat bade ngadugikeun 3 P wae benernya 3 P. Hiji, persiapan ngalaksanakeun ibadah haji. 2, pelaksanaan nalika ibadah haji. Katilu, pasca setelah ngalaksanakeun ibadah haji. Persiapan ibadah haji secara garis agung aya 2. Nu kahiji, siapkeun ilmuna. Sabab haji teh ibadah. Sakur nu diparentahkeun ku Allah baik langsung atawa melalui Rasulna nu ngaran ibadah aya aturan main jeung carana. Baroroah nu agung ibadah haji bebersih tina najis wae, susuci tina najis wae. Cek bahasa Sunda mah cecewok eta kan aya aturanna nepikeun ka dicarioskeun ku hadis Rasul. Naon margina margi bagian tina ibadah. Komo ibadah haji anu agung. Sing sieun ku salah sawios keterangan Syekh Ibnu Ruslan ngadugikeun wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Sakur amal dilakukeun tanpa ilmuna amalna ditolakan teu ditarima. Maka nu pertama siapkeun ilmu ibadah haji. Anu kadua ibadah haji teh ibadah fisik. Teu aya rukun nu sifatna kauli. Upami dina salatna kan aya rukun ucapan nu wajib diucapkeun, yaitu takbiratul ihram, teras tahiyat, teras salam, al-fatihah. Itu rukun nu mesti diucapkeun. Tapi dina ibadah haji mah sadayana pada melan. Wan ukur niat nu dina hate. Tawaf, sa'i, wukuf di Arfah, mencukur rambut, itu semuanya adalah pekerjaan. Terus medan anu dicarioskeun tadi berarti fisik nu kudu disiapkeun secara dohir, ngajaga kesehatan. Anu alhamdulillah dina ieu oge disiapkeun perangkatna, pembantuna sebagai bersyariat sareng berwasilah. Ikhtiarnya bakeukeun kayak dibahas anu kedah laras-laras mah motivasi berpasrah diri ka Gusti Allah. Fisik anu berhubungan jeung kadua nyaeta urang sebagai manusia biasa
kulantaran perjalanan haji teh bade menuju kana tanah suci, bade melakukan hal-hal yang untuk tujuan mensucikan diri, karena cek Rasul jadi kiparat kana dosa, maka dipersiapkan antar sesama manusia, antar sesama mukmin, sesama muslim, satu akan berangkat aya wada, aya sasadu, aya sanuk buhun cek Sundaan. Tah dina waktu sieu oge panten jami isina rendeng ruli teh dina salah sawiosna ngalaksanakeun persiapan eta. Ari sakedana mapan dipapai. Wong biasa kabayangkeun lamun teh mah dipapai. Sigana upami bade ibadah haji tahun 2018 tadi papaina teh ayeuna 2018. Kara tamat beres. Kaula bumi nyungkeun dihapuntennya encan atuh teh pan aya sakadar kitu mah Bu Pak hapunten sakitu beres, tapi lamun asup heula assalamualaikum minum heula kopi disuguhan heula ngobrol heula setengah jam, lamun saurang sakitu bisa kabayangkeun berarti lamun urang bade ibadah haji tahun 2018 teh kedah di 2018 sasaduna teh kabayangkeun repotna numawi tos janten ilahar sareng kabiasaan sok sanaos panginten terat anjeunna ngulem ka para wargi hadirin hadirat sadayana tah dina raraga proses anu kadua ieu bade meresihan, bade bebersih, bade nyuwunkeun piduana, jiadah duana oge pangdedeung. Do pamili papayu tadi saya puatos tadi. Kumargi kitu tangtosna aya kewajiban kangge urang sadayana. Kahiji sebagai sesama manusia memaafkan atas dosa-dosana. Anu kadua sebagai mukmin oge ngadoakeun kana keberangkatanana. Kumaha ngadoakeunana? Kade nu pertama nu kudu diutamakeun doa teh adalah doa anu ti Rasul. Rasul lamun bade miwarang angkat atanapi aya nu wawartos bade angkat-angkatan. Baik ibadah haji atanapi nu sanesna sok ngadoakeun. Zawwadakallahu taqwa wa ghafarallahu dambaka wa yassara umuraka. Jadi tiluhan cek sapali ditamian wasataro uyubaka. Hiji sebagai jamaah mangga urang sasarengan doakeun khususna ieu jangi sareng nengruri umumna panten jamaah sadayana hadir zawadahumullahu taqwa. Mudah-mudahan dibekalan katakwaan ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab sesuai perintah Allah wa tajawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sok berbekalah sabab pangsa esana bekal teh takwa. Naon maksudna? Maksudna pangsa esana bekal anu kedah dicepeng teh adalah berbasis atanapi berdasar karena perintah Allah jeung berdasar karena larangan Allah. Sok sanajan mawa duit 10 miliar ini ke Arab tapi menang korupsi tak eta lain bekal katakwaan sabab dilarang ku Allah ya hartosna setiap aktivitas setiap kegiatan karena merasa betul-betul karena merasa perintah Allah. Kedua urang doakeun ku urang sadayana wa ghafaro dan baka. Mudah-mudahan jangi senarang nengruri khususna umum jamaah dihapunten dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu wa yassara umuraka. Dimudahkeun dina urusanana. Sabab sekali deui ibadah haji dina proses
cukup panjang. Dikawit berangkat persiapan di perjalanan teras didituna dugikeun ka mulina cukup proses memakan waktu sekitar 40 hari. Nu tangtos didinya bakal bersentuhan timimiti jeung jamaah di lingkungan regu, di lingkungan rombongan, di lingkungan kelompok terbang, jamaah haji Indonesia secara umum dan jamaah haji sadunya. Didinya bakal terjadi sebuah interaksi. Kumargi kitu mudah-mudahan aranjeuna dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina sagala urusanana, baik urusan dunia, urusan agama, urusan akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Luka opat kamihanana urang doakeun mudah-mudahan sing ditutupi kaaibanana ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab di Mekah sareng di Madinah sekali deui mangrupikeun media duplikat atanapi simulasi kecil tina alam mahsyar, tina alam hisaban. Jelema engke hudang dikubur di alam mahsyar, di alam hisaban, nu tadina kaset jeung geulis can puguh jaga di engke mah. Aya nu siga babong, aya nu siga anjing, aya nu siga monyet. Aya anu tadina goreng tapi jadi kaset ngalempereng koneng. Naon sababna? Kulantaran aktivitas di dunia di dalam ieu. Mun hirupna nurutan sato, maka hudang dikuburna bakal beda. Nah, haji adalah gambaran simulasi percontohan alam dunia ke alam mahsyar. Matak dengan seragam yang sama. Najan jendra wayahna bentang natah teuleun, paling bentang 7 we keur lieur inum eta. Tawakal eta bakal da obat. Bentang obat mah simpen. Kiai, haji, dosen, doktoranus dan sebenarnya simpen kabeh wayahna make naon? Make kain ihram, rata sadayana di alam mahsyar, seperti ratana di alam mahsyar, rata sadayana di alam wukuf, di alam melaksanakan ibadah haji. Kumargi kitu urang doakeun ku urang sadayana dina persiapan ieu sing dimudahkeun dina urusanana. Masuk kana P anu kadua, pelaksanaan ibadah haji. Pelaksanaan ibadah haji aya 2 hal. Anu kahiji ilmu haji itu sendiri tadi, tinggal meraktekeun nya jami sareng ngeruli tinggal meraktekeun anu dibimbing ku KBIH. Anu dibimbing anu aya dina bimbingan haji silakan kantun dipraktekkeun. Mun kusim kuring ditingan aya wartos yang berangkatna kaping 8 Agustus sekitar kaping 27 Zulqa'dah ya. Oh 10 Agustus mun kaping 28 Zulqa'dah. Berarti akhir tina Zulqa'dah kumargi gelombang kedua berarti bakal langsung ke Mekah bener ya. Upami sumping ka itu sekitar kaping 28 Zulqa'dah, maka aya waktos 7 atau 8 hari keur ngalaksanakeun adaptasi di Mekah. Nah, dina praktek ibadah haji teknis ibadah haji di Indonesia kabagi 2. Aya gelombang pertama, aya gelombang kedua. Eta teknis, daya dina kitab kuning na eta mah. Teknisnya gelombang pertama adalah gelombang anu ka Madinah heula engke angkatna ti Madinah. Gelombang kedua anu langsung ka Mekah terus ti Mekah ka Madinah. Berarti berangkatna ti Mekah. Nah ieu aya hubunganana sareng mikot.
Sabab dina haji butuh batas mikot. Aya mikot zamani, batas waktu ti iraha tiasa ibadah haji atau nabi umroh. Aya mikot makani, batas tempat. Aya star. Upami mikot zamani, batas melaksanakan ibadah haji hanya bisa dimulai dari bulan Syawal. Yas'alunaka 'anil ahillah. Pantas surat Al-Baqarah tos nyarioskeun ibadah saumnya langsung karena haji. Yas'alunaka 'anil ahillah. Al-Baqarah 188. Mereka bertanya tentang penanggalan. Saur Allah kul bejakeun ku anjeun Muhammad ya mawaqitun wal hajj eta teh nuduhkeun kana waktu-waktu sareng waktos mikot ibadah haji. Berarti mikot zaman, mikot waktos, batas waktos tiasa ngalaksakeun ibadah haji. Niat ihram haji tiasa ti kawit sasi Syawal. Ngan resikona ageung. Jadi lamun nganiatan haji ti Syawal, maka memang utami sabab haji ifrad. Ngan wayahna paharaman haji sareng aturan-aturan haji kudu dilakukan sampai engke tahallul. Terutama nu paling susah kamu gak magi teu kenging ngale nyaru-nyaru, kaos sansa, kolor, selempak dan sebagainya. Wayahna kudu ngongkoyang we terus make kain ihram. Kumaha damel ka itu ka dieu dicangcang ka. Ya. Keur pamuget. Sabarasa sih lamun nganiatan di tanggal 2 Syawal berarti Syawal hafid rayabung 2 sasi 10 dinten kirang langkung. Nu mawi can aya nu sangeukeun siga kitu kecuali zaman baheula. Nah itu batas zaman, batas waktos. Dugi ka iraha, dugikan ka wukuf. Lamun bisa hadir sebelum wukuf maka jadi hajina. Lamun lapur dina wukuf padahal geus niat wayahna taun isukna kudu dipodoan. Sabab cek Rasul al-hajju arafatun. Ari haji teh adalah intisarina pertemuan Arafah. Maka lamun anu aratos dengan sok sanajan nu gering parna dina kelebah wakufna dicana ku amulan ka itu sina ngalaman cicing heula sakedeung di Arfah najan teu damang. Naon sababna intisari haji eta teu bisa diwakilan kade. Pangwukufkeun abdi teu tiasa punten. Sabab dihitungna anfus setiap jiwa kudu hadir di dieu. Itu batas akhirnya. Seperti Rasulullah dina haji teh diwajibkeun tahun ke-4 Hijriah. Tapi karena situasi dan kondisi, Rasul pun tidak bisa melaksanakan waktu itu. Untuk kowe ieu ibadatna diwajibkeun haji, langsung isuk bisa berangkat teu kitu. Sabab sakali deui haji aya hubunganana sareng politik, sareng siasa, sareng pembebasan, sareng futuh. Waktu itu Mekah dikuasai ku jahiliyah. Maka teu aman Rasul sareng sapara kanca ngalaksanakeun ibadah haji. Sehingga tahun ke-4 diwajibkeun haji can bisa derlaka dilaksanakeun baru mencoba tahun ka-6 ngabring Rasul bade ibadah haji. Ternyata geus niat ibadah haji tos dugi ka Hudaybiyah dicegat ku kafir
temenang asup, akhirnya terjadi perjanjian Hudaybiyah, akhirnya tuh biasa deui ngalaksanakeun ibadah haji. Sehingga tahun berikutnya Rasul ngamiwaran dipimpin ku Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk melaksanakan qada. Walaupun Rasulullah mah henteu margi ada kepentingan yang lebih penting di saat itu daripada ibadah haji. Iraha Rasul tiasa ibadah hajina tahun ke-8 putuh Mekah, tahun ke-10 nembe tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Hartosna deadlock di tahun ke-4 nembe tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Genep tahun kemudian setelah Mekah dan sekitarnya diperdekakeun ku Rasul, diputuhkeun ku Rasul. Aman Rasul melaksanakan ibadah haji waktu itu. Tah Rasul oge termasuk kasus nu bieu geus niat ibadah haji tapi teu bisa kalaksanakeun ibadah haji, akhirna tahalul di dinya. Paudan, mudah-mudahan sadayana jamaah haji Indonesia khususna umumna sadunya sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji anu sampurna, wabi khusus sadayana ngalaman ngiring wukuf di Arfah. Sabab eta nu paling penting. Ngabalang jumroh mah biasa diwakilan. Ya. Biasa diwakilan. Urang karangsannya teu sehat. Pang jumrohkeun biasa. Ya. Tapi wukuf mah saur Rasul al-hajju arafatun. Itu batas mikot zaman. Terus aya mikot tempat, batas tempat. Di mana setar? Itu tergantung datang. Datang ke Mekah rek di mana? Upami langsung ke Mekah. Dina kitab mah disebut yulamlam. Tapi yulamlam itu nami yulamlam tos silang dan terlaut. Kumargi kitu aya nu nyebatkeun ti kawit jidah. Jadi jidah miqatna tidinya batasna. Bahkan anu ihtiyat mah aya anu dina kapal keneh. Dina langsan ieu ngiringan ka pembimbing. Ieu sareng rulinya engke ngiringan pembimbing kumaha. Sabab insyaallah mereka akan mempertanggungjawabkan. Matak nyeun KBIH oge tanggung jawab di akhirat. Ya. Sengiringan cek pembimbing di Jeddah kana niat ihromna. Berarti siap di Jeddah. Dina kapal ngiluan. Ya, dina pelebah dinyam. Itu mikot tempat. Upami berangkat dari Madinah seputus gelombang pertama itu di Bir Ali. Bir Ali. Terus ayat tidak tu irkin lamun di jurusan Irak. Ayat di Korno Manazil lamun di jurusan Mesir. Jadi kumaha berangkat. Jadi bisi kieu engke kabeneran urang ibarat teh aya milik. Maka aya angin puyuh, keur teh ka bawah ka Mesir. Yang saya dina batu, cenah geus deukeut ka Mekah rek ini. Tah lain ti ulangan di Mesir mah. Ya. Di Korno Manazil. Jadi benten kumaha jurusan orang berangkat, kumaha jurusan orang sumping. Itu sebutkan mikot zaman, batas tempat. Batas tempat. Keluarga besar ngariung heula di payun jeung reng-rengan jamaah haji. Jadi aya setarna teh. Mama geteula anu musabah teh. Pokona nupang payuna musabah ulah pas sedek. Itu pertama. Nah, kasus ieu sinaran yang lurik pengen berangkatnya di Mekah. Siap-siap didinya aya nu ngantunkeun tilu pilihan. Sadayana heula dijelaskeun. Tilu pilihan. Hiji haji ifrad.
Kadua haji tamatu, katilu haji kiron. Haji ifrad adalah ngaheulakeun haji khusus setelah haji engke ngalaksanakeun umroh. Konsekuensina nu tadi. Jadi lamun di jidah iis ruli atana pijama nu sanesna niatna nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Niat abdi haji sareng ihram haji maka mun tadi kaping 28 kok tah sumping wayana kudu ngajaga segala rupa paharaman dan sebagainya nepikeun ka engke ka tahallul tos tawaf ibadah dugikeun ka tahallul berarti sekitar kana 11 dinten 12 dintenan lah. Lamun sanggup itu afdol. Tapi lamun teu sanggup pilih nu kadua yaitu tamatu. Tamatu mah ngaheulakeun umroh, ngaheulakeun haji leutik. Ya. Maneurikeun haji badan, matak wajib dam. Ya teh usumna teh usum haji, ngadeun umroh heula gitu kan. Matak kudu dam. Pelanggaran mikot tuh tadi. Nah, lamun tamatu disebut lagi tamatu ngeuneunahan, tamatu enak, nyase, kalem, raos. Sebut lagi. Upami haji tamatu berarti mayunkeun umroh. Ieu sareng bojo engke niat nawaitu umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Niat umroh. Berarti kade berangkat ti jidah engke teh eta teh umroh. Sanes haji. Engke dugi ka mana? Dugi ka Mekah. Persiapan kade tos kalabat luang lingkup perjalanan haji nya. Bisi poho saling mengingatkan engke harudang sadaya. Langsung mereka kau sang-sang kade. Nah, tu paharaman teu kaya ngangge nyarung-nyarung. Istri teu kaya nutup wajah sareng teu kaos tangan. Ya. Jantan pamega teh kaya ngangge nyarung, ngangge kain ihram di kongkoyang. Kade didinya di mana dugi ka mana? Ka Mekah nyimpen koper dan sebagainya dalam posisi make kain ihram. Karena ieu mah wayahna berangkatna di Mekah teh. Begitu dugi kadinya engke terus tawaf. Tawaf naon? Tawaf umroh. Tawaf umroh. Tos tawaf terus sa'i. Tos sa'i terus tahallul. Beres tasapoin. Umroh fardu beres. Sekali deui nu kudu diperhatoskeun teh haji mah ibadah praktek. Ulah dugikeun ka terjebak. Contoh tawaf teh Ka'bah selalu di sisi. Bari ngadoanya gitu. Tata bari ngadoa ge jadi. Bari ngabedeg. Bedeg we baeud kieu. Ari teu lebar mah ongkos 40 juta kadang ngabedeg. Ya? Atuh kulhu. Piraku ngabedeg teuing. Da jauh di suci, di tanah suci, Garut ke tanah suci Mekah. Ya? Komo bisa hafal nu aya dina buku mah doa-doa nu sunnah ti Rasul. Ngan sekali deh jangan terjebak ku bacaan. Ulah dugikeun ka praktek masalah. Kulantaran jong-jong teh dah yang utama maca we kieu.
nyampak dihareupeun ka Abah. Eta tawat mukurlingan eta terjadi kesah. Wayahna kudu balikan deui teh dia ngan ulah balik deui ka dieu teknisna. Kudu balikan deui ka dieu kana batas. Ya? Kan Hajar Aswad balik deui, ngan balik deui na ulah balik deui ngalawan arus dicilakaeun. Uriling heula apa jalan-jalan ka dieu mah. Kayak balik deui teh dieu. Istilah lamun ti kajauhan mun deukeut bisa nyium, nya? Karena dirinya uriling deui. Pokoknya mah 7 teh si Ka'bah udah selalu di kiri terus. Sebab itulah perputaran yang terjadi di dunia. Dunia ini semuanya berputar. Sadayana ge muir ti mimiti proton, elektron jeung neutron muir, teu jalan. Teu muir kehidupan ieu mah jalan. Maka digambarkeun dina tawaf ka Allah Subhanahu wa taala. Lah panyanteng lah eta mah nya. Ngabahas hikmah nama. Nganu jelas sakali deui perhatoskeun praktekna. Sabab ibadah haji ibadah praktek. Ulah pikeun ka salah praktekna. Sabab susanajan bacaan pikeun ka khatam Quran. Tahfidz ieu masa tamatan tapi praktek tawaf salah. Teu jadi tawafna teu jadi hajina. Nah itu ilmu praktek ibadah haji. Tages beres umroh, insya Allah sadinten ge beres. Sekali deui eta mah nyangakeun ka KBIH, teh eta mah gaduh jadwal masing-masing. Biasana nah istirahat heula atawa langsung dan sebagainya. Ngiringan ka nu nyana nu ngabimbing ka urang. Ya, dina pelebah teknis. Ya pelebah teknis. Tages beres umroh berarti beres tah tamatu mah yang iis oge deng ruli langsung kita geus beres umrah teh bisa make pakaian biasa gitu ngangge pakaian biasa we iraha dugi ka iraha ngantosan oke dugi ka kaping 8 tarwiyah 10 hari berarti ngantosan dugikeun ka tarwiyah ngan sigana isnya ya sigana lamun ka Mekah heula tanggal 27 rarasaan mah bakal gira-giru berangkat ke Madinah sehingga kesempatan di Mekah mungkin dari satu sisi jongjon lantaran geus ngalaksanakeun kewajiban nutur utami nyaeta ibadah haji tinggal beren pasunatanana ke Madinah, ziarah ke makam Rasul dan sebagainya. Tapi di sisi lain orang boga keterbatasan untuk melakukan apa yang di Mekah. Berarti manfaatkeun ta waktu. Tos umroh teh berarti aya jeda waktu dugikeun ka kaping 10. Dugikeun ka kaping 8 keur melaksanakan haji akbar ka haji agung. Tah didinya mangga iis oke neng ruli biasa ngalaksanakeun umroh berikutna. Atanapi engke tos ibadah haji mangga aya kana waktos mah. Ngalaksanakeun umroh sunat. Di Payun kapungkur tahun 2011 duka aya nama Pak Haji no update mah nya kamari sasi tahun kamari. Di Payun teh aya bus beureum. Di Payunan pintu hiji atanapi di Paliditueun Babu Salam ta eta bus nyana ka Tanim ongkosna saumur-umur 2 real nah para haji teu pernah naik saumur-umur aya di Garut mah pan baheula sim kuring ka sakola teh kaya sama hiji Garut kepungkur zaman 150 ayeuna teh sabaranya terus meningkat. Tadi itu bus anu beureum warnana, kadang supirna ge aya urang Madura, itu 2 real ka Tanim ta eta bisi urang bade ngalaksanakeun umroh, besar tiket. Karena eta mah biasana tara aya jadwal, tara sasarengan kecuali sakali 2 kali. Biasana ku karom ketua rombongan diajak umroh sunat ka Jarona, diajak umroh sunat ka Tanim. Biasa nama sekali-sekali jeung rombongan mah.
ngan bisi urang ngamanfaatkeun lakos nu tadi sabab ibadah nu teu bisa dilakukan di urang adalah umroh. Resep salat bisa di urang oge, puasa bisa di urang oge, tapi tawaf sa'i umroh mah bisa di beneran suci ya. Najan unggal minggu nguriling oge, ngurilingan tawaf di beneran suci teu jadi haji, jadi hejo we nu kumpul hejo cokor maksudnya lelumpangan wae nah. Berarti tamanfaatkeun sabab teu bisa dilakukan di urang umroh 2 real berangkat ke mana? Karena bus kayak tadi berangkat baseueur usanes oge. Di ditu biasa ibak lamun ka Bujang. Aya tempatna keur istri keur pamegat. Tos kitu terus sunat ihram. Naik deui kana bus, da standby 24 jam aya. Naik deui kana bus, dina bus terus tabiah labaik. Tangke tawaf deui, sa'i deui, tahallul deui. Terus kitu. Hayang kanyaah ya ka mamah, hayang dipangumrohkeun mamah ya sebagai wujud kebaikan urang. Berangkat urang katakin, Allahumma nawaitu hajja wa nawaitu umrata an ummi. Saha contohna? Ma'ojah lillahi ta'ala. Berangkat keur ma aya keneh waktos bari jajan. Berangkat dari mangga biasa. Itu sekali deui ngamanfaatkeun waktos di Mekah. Salajengna beres engke kaping dugi kana kaping 8 didinya mah iis sinareng tuli kedah persiapan fisik dan sebagainya. Laras berpasrah diri ke Allah Subhanahu wa taala nyuhkeun kekuatan. Kami berangkat ke mana? Persiapan ibadah haji. Engke Pukarom dan seluruhna bakal dipimpin, bakal dibimbing, bakal aya pengumuman kapan berangkat jeung di mana urang nginep engke. Di Mina dan seterusnya. Itu tahapanna. Tah beres ngalaksanakeun ibadah haji, biasana nu gelombang kadua teu beres, teras teu lami gitu maksudna teu lami didinya di Mekahna berangkat ke Madinah. Namun dilakukan di Madinah adalah netepan arba'in 8 hari di Madinah melaksanakan sholat berjamaah di Masjid Nabawi, ziarah ka Rasulullah, sholawat ka Rasulullah, sholawat ke para sahabat wafat, sholawat ke ahli bake, nya ngadoakeun ka ahli bake, assalamualaikum ya ahli bake. Jadi keluar di makam Rasulullah terus lurus kayak itu belok kanan aya lawang didinya, di situ aya makam bake disebut makam tempat para syuhada. Terus biasanya aya jarah-jarah karena tempat bersejarah. Biasanya standar para KBIH itu kemana? Ke Gunung Uhud, ke Masjid Kuba dan sebagainya lah. Lamun bade namahan urang mangga aya angkutan-angkutan mung tadi sing hati-hati. Nu jelas perhatoskeun naon nu teu bisa dilakukan di urang, yaitu urang ziarah ka makam Rasulullah, salik di Masjid Nabawi, itikaf di Masjid Nabawi, sholat di Masjid Nabawi, sholat di Masjidil Haram. Itu sesuatu nu teu bisa dilakukan di urang sebab nilainya ageun. Nah itu tamahan-tamahan paling dina nu kadua dina pelaksanaan ibadah haji poin kahiji. Poin kedua
ieu teu kalah pentingna keur ngatur hubungan antara suami istri, antara keluarga urang jeung regu, antara keluarga kelompok anggota rombongan, kloter dan manusia pada umumnya. Nah, nu kudu dipersiapkeun. Sabab tadi dina ayat sing saja manu ngalaksanakeun ibadah haji pala ropasa ulah ropas wala jidala ulah pasea wala pusuko ulah pasek ke haji dina ibadah haji. Ta eta ropas teh ngalakukeun hal nu kana persahwatan kaya ning jima jeung bojo dina kana ihram. Ai di luar ihram mah pek bae. Pek ngalap barokah di ditu ai geus ihram mah. Teu naon. Ieu mah keur posisi ihram umroh, ihram haji teu meunang ropas. Atanapi takrobu zina ngadegetan zina teu meunang. Sementara di ditu teh dihareupeun kana jutaan beungeut. Hartina kumargi keur ibadah haji kabeh anu sok biasa dicadar ge pasti dibuka di dinya. Bakal katingali kumaha rarai Indonesia, rarai urang Cina, rarai urang Malaysia, rarai urang India, rarai urang Libanon, urang Pakistan dan sebagainya. Sakali deui Allah ngararang ropas tapi tantangan pikeun melanggarna itu deukeut pisan. Dar panon balanya nigelis kitu teh urang Libanon. Ret kana beungeut urang Libanon, ret kana beungeut pamajikan, nu cita-cita mah hayang akur. Padahal di tanah suci gade. Itu godaan. Itu nu alusna, aya deui nu gorengna. Derak-derak dina urang aya kaceuceuban nepi aya kangewa. Torojo aya jelema anu pika geuleuheun jeung pika teu karesepkeun dina diri urang. Langsung diungkapkeun sakali deui eta termasuk ropas. Kadua, kasih lakukan kemaksiatan baik yang berhubungan dengan syariat, berhubungan dengan akidah dan sebagainya. Atanapi jida papasea mata titip 5 teh keur hal ieu supados urang tetep biasa kapilihara. Teh anu kahiji tanamkeun rasa tawakal hanya kepada Allah. Iis memang disyariatkan dibimbing ku KBIH. Tapi kade jangan tergantung kepada siapapun, kepada KBIH, kepada ketua regu, kepada ketua karom. Sabab Allah selalu nyerenkeun kana naon nu ditawakalanana ka eta jelema. Lamun urang tawakal ka jelema cek Allah teh pepeta di jelema eta kuring mah mulungan. Sakali deui teh nu kahiji bergantunglah kepada Allah. Ulah bergantung kepada profesi urang. Kalem saya mah obat nanaon oge aya sabab saya mah dokter contohna. Kalem saya mah geus paham kan saya tukang ngawuruk di ditu, tukang ngabimbing kade. Eta teh termasuk jelema nu cucungeh. Urang teh bade namu ka itu teh sebagai tamu Allah. Kabayang teh cik urang sebagai manusia biasa katamuan aya tamu sumping assalamualaikum waalaikumsalam jalu jabreje ke budak ulah ilikin kayak gitu tamu teh di mana cenah cek urang boga iman kok mau ujug-ujug bos ya dikaluhurkeun padahal tamu maka barora hayang nyuguhan nya paling hayang mawa nyere mantap sih kebuk paling oge di udan
Naon sababna cucuna. Nah, urang ka itu namu ka Allah Subhanahu wa taala sebagai tamu Allah. Harus bersikap sopan, harus bersikap baik. Cek tadi temenang ropas temenang jida, sementara jida didinya deket tantangan jeung rintangan aku Allah. Kumari kitu teh nu kahiji bertawakalah, berpegang teguhlah kepada Allah. Raos. Moyan. Tina hate sanubari anu betul-betul. Mangga Gusti abdi mah bade tawakal ka anjeun. Anu kadua tafwid. Pasrah sumrah nyanggakeun ka Allah. Jadi begitu dugi ka itu bahwa dina tawaf atanapi dina ningal Ka'bah salian tinu anu maksum dirinya sasadu ka Gusti Allah Gusti abdi sebagai tamu anjeun manganyangakeun beureung hideung sareng saya dina manganyangakeun ka Gusti. Geragiru sasadu geragiru sing DP ka Allah Subhanahu wa taala pasrahkeun diri keluarga harta jeung sajabana ulah irit ka ditu nya. Begitu sujud teh inget kana toko we nu di dieu jang iseng neng ruli teh teu keur nahaun atuh dek inget wae mah jeung ka init cicing di dieu dagang sing warung gadinya. Terus ciri urang ka itu teh dek fokus ibadah keun tong diinget-inget pasrahkeun tafwidkeun ka Gusti Allah. Ngadoa we ditu sing husu. Tah itu sing konsentrasi di ditu kan bae di dieu mah. Aya Allah anu ngajaga titipkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Itu tafwid teh nu kadua. Nu katilu tawazun. Tadi kudu ngajaga keseimbangan antara fisik, mental, pesak oge kudu dijaga keseimbangan. Kade ulah kena-kena. Nih. Sehingga langsung ditulis tiung dan sebagainya itu. Pijajanan ditiung teh. Ari dampoho. Ari kewajiban-kewajiban nu bersifat maliyah teh inget. Kade bilang. Jaga keseimbangan antara fisik jeung non fisik. Tadi simkuring nganjurkeun seueur umroh tapi oge kudu dijaga. Supados urang tiasa maksimal ngalaksanakeun ibadah haji kecuali lamun tos beres ibadah haji. Tapi oge kedah dijaga. Ukur tiasa ngukur kana dirinya lira. Simkuring kakungkur padaman hariwangkeun. Sabab minung teuing umrohna. Tapi alhamdulillah sabab bisa ngukur kana tadi kana kesehatan dan kana kesiapan. Pami fisik hakikatna ku Allah dilirenkeun, hakikatna ku Allah diistirahatkeun da tafwid teh apa nyangakeun ka Allah Subhanahu wa taala, maka persiapan di sana. Jadi nu katilu tawazun, jaga keseimbangan. Anu kaopat kudu nyiapkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala tajawud bit taqwa. Bebekelan tadi kalayan katakwaan. Naon abdi ka dieu labaik, abdi teh ka dieu teh labaik, seja nyumpoonan perintah Allah. Hanya semata-mata melaksanakan perintah Allah. Teu aya motivasi nu sejen. Sing sieun kana hadis Rasul nu tadi para jamaah haji sadayana. Cek Rasul, engke bakal datang di akhir zaman. Jahejuna hararaji jelema teh anger. Tapi agniauhum lin nujha. Jelema nu beunghar ibadah hajina lain ibadah haji tapi ngadeun piknik cek Rasul. Ya? Jadi kulantaran geus bingung ieu kana naon ieu duit. Ya? Bingung nasorupkeun duit teh. Kan aya jelema nu kitu. Ari simkuring mah mikir teh kebalik. Ya di mana duitna gitu. Apa anu karar itu mah anu beunghar benda mikirna teh. Ya duit ka manakeun ya. Nepikeun ka TBC kadang-kadang mikiran kumaha carana molahkeun duit. Tah dina emutan di dinya ketika
orang anu beunghar kitu agnia berangkat ka ituna kadang cek Rasulullah untuk tujuan piknik. Tahu dah. Wa atimul hajja wa umrata lillah. Nu kadua wa awsatuhum litijarah. Anu nengah-nengahna keur dagang keur bisnis. Ti dieu bawa ulen contohna teh nya. Dua tolomong ka ditu. Terus diicalan 10 real hiji contohna. Ti ditu mau batu ali. Dijual ti dieu 10 kali lipat. Dati Arab cenah padahal orang Sukabumi nu nyeuna teh. Diekspor ka itu. Dikenakeun di ditu dipajangkeun terus dibawa deui ka dieu. Seperti itu. Tiung dan sebagainya kan. Tuh, eta tadi dia kepungkur aya nama terus keluarnya. Ibuna si eta Ahmad. Itu orang Goa, orang Sulawesi ibuna, ya. Tak ada mana teh ngadamelan tiung gitu. Jadi tiung anu dipajangkeun ditu teh meunang urang Indonesia. Sawareh. Sawareh. Ngan barokah pan di ditu. Dibawa ka dieu. Terus anu pertengahanana kaituna ngadeun dagang. Anu kaopat wa qura'uhum lisuhra. Para selebritis, politikus dan sebagainya untuk popularitas, ketenaran. Aduh, saya ini aya maksud ya ayeuna. Kubatur dianggap wae teu balik. Ini pan umroh selfie foto sebarkeun pan. Kade itu aya catatanana di Rasulullah. Kaopat wa fuqara'uhum lil mas'alah. Jelema-jelema fakirna hanya untuk meminta-minta. Insya Allah hari itu urang mah nya teka tinggal lah. Jadi sumping ka itu teh persiapan dek baramain. Dek minta-minta. Itu ayat. Kumaha kedana wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Atimul hajja wa umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umroh itu lillahi ta'ala, karena semata-mata melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu teh anu ka tilu, anu ka opat. Anu kalima jang iis di ditu kedah tasamuh. Tasamuh teh asak hampura. Jeung bahasa keren mah toleransi. Ulah cegekan. Ulah saban geureuh. Bisi engke ningali anu wudu, ieu cai jam-jam, ieu keran cai jam-jam, pan wudu teh kedah papahnya kapayun, terus turun ke handap kana lit. Aya meureun 2 kilo mah lamun di tengah rumahnya. Itu tumpangna teh mun batawu teh. Terus kan aya nu jelema nu wudu, kucurkeun cai jam-jam teh, terus diusap-usap. Usap seperti dieu, tong saban geureuh. Sabab di ditu kumpul mungkin ratusan atau puluhan madhab di berbagai belahan dunia. Kumargi gitu kudu asal hampura, kudu ulah saban geureuh. Apapun yang terjadi cek tadi itu adalah ti Gusti Allah sebagai ujian ke urang. Apakah urang erek jida erek pasea pedah kasih geung saeutik langsung ngomong, berarti salah mensikapi, salah ngeusian mun dina ujian mah nya kuduna di usian A ngadeun B, akhirna jadi batal karena nilai haji atau ngurangan karena nilai haji. Ningali nu kitu nu kieu maka sekali dipasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Geura-giru kembali kana diri, geura-giru pasrah sumberna ka Gusti Allah, sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi di judulan kudu kahiji tawakal, jangan bergantung kepada siapapun. Tampi naon bimbingan sareng sajibna ilmu sareng aturan, tapi didinya engke urang bakal pernah
jeung deukeut pipaseaeun deukeut piomongeun tong barolah sareng baturnya sareng bojo kade jadi ieu itu harmonis kade di ditu bakal aya tantangan sabab sing ingat Abu Jahal teh lain urang suci tapi urang Mekah Abu Jahal teh nya jadi Abu Jahal jeung Abu Lahab teh tokoh kafirin anu diabadikeun ku Allah dina surat Al-Lahab eta oge asli urang Mekah kusa eta digodana ku iblis berarti di ditu iblisna bakal bararadang bakal ngagoda ka urang kadang anu sepele jadi pipaseaeun anu saeutik jadi pipaseaeun maka mangkaningtos capek fisik situasi panas situasi seueur jami seueur kepentingan di ditu ya kepentingan cai komo di Minang apa ngajajar ngantri apa ngantri urang kebagian antrian ka-7 sementara ieu geus kasedek-sedek geus lila wae pan hayang ngamet di dinya teh nya cenah urang mana eta lila teuing kade sakali deui ieu teh insyaallah aya keur dipapatahan masuk salaladan aya keur ngaji masuk salaladan ieu teh tah nu paling kudu diperhatoskeun mah dina praktekna engke dina praktekna kade-kadenya sabab lamun urang teu tasamuh teu asa kampura teu toleransi bakal beak puluhan juta haji teh jadi nol besar itu 5 teh keur bakal komunikasi jeung lingkungan berhubungan jeung lingkungan P anu kadua P anu katilu pasca melaksanakan ibadah haji dina surat Al-Baqarah ayat 200-201 summa afidu min haitsu afadun nas terus jelema sadayana tarawaf ibadah tawaf ibadah teh tawaf fardu engke dina ibadah haji sabadana wukuf di Arfah tah didinya saur Allah dina surat Al-Baqarah ayat 200-201 Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar eta ayat surat Al-Baqarah ayat 200-201 ku urang doana sok diangge Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar tah sabenerna mah asalna eta teh doa akhir dari ibadah haji jadi jami tawaf ibadah terus melaksanakan rukunan haji, sa'i dan sebagainya termasuk tahalul didinya jami ngadaroa tah ngadoana teh wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya ya saudara sebagian manusia nu ngalaksanakeun ibadah haji teh aya anu hanya minta dunia saja Allah uningakan hate jelema nah hate urang nu paling naon namina teh nu paling menyangkut naon nu paling napak naon contoh ya Allah abdi ka dieu teh sajadi tinggal laksanakeun ibadah haji teh abdi teh hayang naik pangkat contoh terus bab dunia nu dipenta saur Allah wa ma lahu fil akhirati min khalaq dan tidak ada bagian sedikit pun bagi dia nanti di akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Nah, ieu pasca ngalaksanakeun ibadah haji. Jadi begitu ibadah haji, maka harus terjadi sebuah perubahan. Tadi digero ku Nabi Ibrahim, wadin fin nasi bil haji. Ya'tu karijala wa ala kulli domirin. Sok umumkeun ku anjeun Ibrahim cenah ngalaksanakeun kadarieu cenah ngalaksanakeun ibadah haji. Yakti bakal datang
ya tuka bakal datang ka anjeun rijalan nu mararapah wa ala kulli domirin jeung kana sesuatu nu tersembunyi tabaheula mah ditafsirkeun teh kana kotab teh saung nu disimpen dina onta. Jadi kapungkur mah arangkat haji teh kana onta kulantaran panas di saungan luhurna teh onta teh tadi disebutna kotab tadina ayat eta domirin. Tapi lamun eta tafsir dipake zaman ayeuna bade naroskeun ka haji itu sareng ka sadayana nu parantos angkat aya anu sumping ka Mekah tumpak onta teu aya na hartosna tafsir eta lain salah tapi hanya berlaku di zamannya. Tapi apakah ayatnya salah? Henteu. Sabab Allah nyebutkeuna domirin sesuatu yang tersembunyi. Jadi jelema nyala rumput dina kotam sehingga teu katingali jelema mah katingali teh saungna we nu ieu teh eta domirin. Nah ternyata zaman ini domirin tersebut kapal terbang, kapal cai, bus, taksi dan sebagainya. Masya Allah, Quran berjalan sampai akhir zaman. Itu nggak buktikan. Tak kernaon diulem kaitu ku Nabi Ibrahim liyas hadu manafi alahum. Sini ingat liyas hadu supaya kamu menyaksikan manfaat apa yang bisa dibawa di Mekah ke Indonesia. Contoh kapungkur zaman Belanda mun ibadah haji teh di lotre. Lamun balik di ditu kulantaran di ditu nalami sekitar 3 sasihan 4 sasihan sasasih di jalan sasasih uwi da kana kapal cai 4 sasih di ditu sanes hungkul ngaos sanes hungkul hajian tapi nyumpingan Syekh Nawawi Al-Bantani nusa zaman haritanya Syekh Jagung Madura, Syekh Hotib Samba, Syekh Mansur Al-Padani, Nusa Dayana jadi anggota Musawirin Mekah waktu itu. Jadi begitu kak balik ka dieu teh, jo hayang ngusir Belanda gitu. Jadi uih di Mekah teh berubah pikiranna teh, hayang jadi pejuang ngusir penjajah Belanda. Akhirnya setiap jelema anu uih ibadah haji di cirian hareupeuna haji. Jadi lamun di mana ya sih haji anu lamun katingali aya pemberontakan ka pihak Belanda maka bakal diteangan si haji eta. Sabab biasana uih ibadah haji teh mikirna jadi robah baheula mah. Wargi lami di dituna tolabul ilmi saling kumpul saling musyawarah jadi program ke seluruh dunia untuk memerdekakan negara masing-masing. Waktu itu hampir seluruh dunia Islam dijajah. Kitu kapungkur sejarah itu. Tah manfaatna nu tiasa dicana. Tiri tu urang. Nah, ieu nu paling susah. Aya paripaos memelihara itu lebih susah daripada mendirikan. Terus deh. Miara mabrurna haji eta nu susah. Lamun dina haji aya mikot, aya batas pan sarua dina hirup urang oge aya batas. Mana pamajikan urang, mana pamajikan batur terus deh. Sapeker pamajikan keur bojo sarua aya batas. Saha gugueun, saha ajak nu kudu dilaksanakeun perintahna. Ulah salah, Bang. Ibu-ibu ulah salah laporan. Laporan masalah keluarga berarti kasalaki. Itu aya batas. Tanah di urang aya batasna. Iya tanah urang, ieu tanah batur. Ibadah haji kudu terjadi sebuah perubahan ngajaga batas tersebut. Terus aya batas waktu. Waktu sholat, waktu puasa, sami aya batas waktu. Dan manfaat-manfaat itu harus terrealisasi di pasca melaksanakan ibadah haji. Nu penting 3 hal tadi. Disimpulkan di ayat nu tadi bahwa 3 hal nu kudu jadi targetan.
bahwa ngalaksanakeun ibadah haji adalah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina ada. Itu targetnya. Hiji fid dunya hasanah, mendapatkan kebaikan di dunia. Cek tafsir Al-Wadi halaman 78 ayat 4 hasanah di dunia. Kahiji sehat fisik as-sihah. Eta pan utama. Najan tuangan raos ai teu sehatna mah raos. Kadua afiah sehat batin. Kunaon sehat batin dipiarana ku salat 5 waktu minimal. Tambah ku sunat-sunatna, ku qiraatul Quran, ku puasa sunat, ku puasa Ramadan, ku dzikir, ku doa, ku sholawat dan ibadah sosial sanesna. Itu kesehatan afiah. Jadi afiah di bahasa Arab mah adalah sehat ruhiyah. Kumaha cenah damang alhamdulillah sehat wa afiah tapi tara salat. Nah itu sehat nama ngan teu afiat. Kaopat katilu ginan aninas. Jadi jelema nu mandiri. Jadi tawakal tadi kepusatan kepada Allah, ketergantungan kepada Allah kabawa ka Indonesia. Iis dugi ti ditu ka dieu engke we teu tawakal kana dagangan, teu tawakal kana harta banda, tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Selalu menjalankan perintahnya. Nah itu. Terus jadi jelema nu mandiri nu terakhir istiqlalan fi daulah. Hasanah fi dunia nu terakhir Islam bisa dilakukan secara totalitas. Itu fi dunia hasanah. Kedua targetna teh wa fil akhirati hasanah. Bagaimana mendapatkan kebaikan di akhirat? Wujudnya masuk surga. Berarti uing ibadah haji kade. Jadi robahna teh jadi robah tibalik ti kuduna jadi beuki alus tah kabeuki goreng. Nah, kenapa bet liren cenah salat teh geus ibadah haji teh lain kalah kagetol. Ih, ari maneh cenah loba stok bapak mah. Nyebutna teh stok. Stok di mana cenah bapak? Ari maneh teh apa cenah kitu bahasa pangaosan. Ya, salat di Masjidil Haram teh sarokaat teh sami sareng 100 rakaateun di urang. Jadi bapak teh di ditu teh sekitar 20 hari contohna. Sok pangitungkeun kumaneh salat lohor bapak. 20 hari kali 100.000. Tah 2 juta cenah. 2 juta lohor sok pangitungkeun sabaraha tahunan eta stok. Nyebutna teh stok. Padahal lain stok pagawean salat maksudna nilai. Lamun di Masjid Jami alun-alun Garut, Masjid Istiqlal ukur di Ganjar hiji gitu tah. Sekali salat lohor teh. Tah di ditu mah di Ganjarna 100.000 gitu. Cari tah fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Terus wakina ada benar. Muga nyalametkeun dina neraka maksudna naon? Pan lamun asup ka surga, dibere kebaikan di akhirat wujudna asup ka surga, pan moal ka neraka cenah meureun. Laras pa gitu. Di mana jelema nu geus ka surga moal ngalaman ka neraka deui. Tapi proses asup kana surga aya anu langsung ka surga, aya anu dikeum heula dina neraka. Aya pelebah salat alus, pelebah zakat alus, pelebah haji alus, ngan ka orang tua ya doraka nganyerikeun wae, teu kungsi minta dihampura, asupkeun heula kana neraka. Pelebah salat alus, zakat tara, asupkeun heula kana neraka. Tak kitu maksudna. Ta urang mah nyuhunkeun teh ka surga tanpa asup heula kana neraka. Wakina ada banda. Itu para ibu saudara-saudaranya dilupe secara ringkas. Sakitu teh ringkas kadanya. Sakitu teh ringkas teh dipanjangan mah butuh saminggu waktuna. Hiji persiapan.
Kadua pelaksanaan ibadah haji. Katilu pasca ngalaksanakeun ibadah haji. Mangga urang doakeun ya jagi seuleuh khususna umumna jamaah sadayana. Mudah-mudahan dina keberangkatanana dipasihan kalancaran ku Allah Subhanahu wa taala, kasehatan, kajebaran manahna, dibarokahkeun dina berangkatna, dirindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga sampai acan munajat doa urang sasarengan tawasul urang sasarengan munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barokah awasan urang sadayana segala pamasakan saling walimah khususna umumna dan sadayana ku Allah Subhanahu wa taala. Ini kayak urus sawarna teh mayitna. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khodaya astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khodaya astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khodaya astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khodaya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa sallim wa barik wa barakatuh ala sahabat Rasul ajmain. Amin.